Tenda kerkagiatan Dekranasda atau Dewan Kerajinan Nasional Daerah di Kabupaten Cianjur burak-rakan katerajang angin gede. Balukar eta kajadian teh salah saurang anu araya nandangan tatu katinggang tihang tenda. Tak kawas kia rekaman video amatir warga nalika angin gede narajang sejumlah tenda dina kegiatan Dekranasda atau Dewan Kerajinan Nasional Daerah di Taman Alun-Alun Cianjur, Kecamatan Cianjur, poe Rebo pasusore nu anyar kaliwat. Eta video teh viral dina media sosial. Samemeh kajadian kitu eta acara teh lumangsung lancar tan aya halangan harungan. Eta kegiatan teh mangrupa acara pemasrahan pangajian ka para pelaku UMKM di Kabupaten Cianjur. Tapi nalika kegiatan keur mumujeun lumangsung dumadak angin ngagelembung kawas anu nyapukeun sajumlah tenda tepi ka kabawa angin tur tararugrug. Para peserta jeung panitia tagiwur tepi ka buriak nyalametkeun diri. Cek salah seorang warga nu aya di lokasi, mimitina angin teh leutik tapi dumadak narikan tepi ka matak burak-rakan tenda-tenda nu araya. Awalnya sih angin dari sono datang set langsung muter dari sini. Tenda-tenda ke bawah semua sama angin itu tenda, stand semua. Itu anginnya kencang banget atau memang awalnya mah kecil. Semua langsung kencang ke atas naik angin. Terus muter lagi gitu. Ngantem apa aja yang selain ada di sini? Ngantem tenda, stand sama dagangan yang lain. Tapi kabejakeun salah seorang di antara anu araya teh nandangan tatuna janteu parna lantaran katinggang tihang tenda. Turta saharita geus ditangenan. Heri Setiawan, Bandung TV.